Ya sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Para alimil ulama, wabil khusus sesepuh pesantren dan para alimil ulama yang tidak akan bisa saya sebutkan satu persatu tapi tidak mengurangi rasa hormat al-fakir, wabil khusus para syekhuna al-mukarram Nadawidi Kasadayana. Alhamdulillah dai kita yang sengaja diundang Kiai Haji Raden Muhammad Hariri Abdul Aziz sudah ada hadir di tengah-tengah kita semua. Namun insya Allah sebelum beliau naik ke atas panggung dan qori nasional kita mengisi melantunkan ayat suci Al-Quran, izinkan Al-Fakir Nizar Muhammad Saifillah untuk mengisi waktu kekosongan. Kinten-kinten araridho sadayana tesawios. Tadi ibu-ibu ayo nyeros boleh ditutup. Lain sana lain. Abi mini era teh. Kedua esok kayak bahasa serian oge kagok era lah. Ai salaresna mah abdi sinareng Kiai Hariri teh adi lanceuk. Kembar. Tapi teu saibu sinareng teu sarama. Nya 11.200 selaras pisan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah urang sadayana tiasa kempel ngariung tina haflah mubarakah mungga Allah Subhanahu wa taala teu aya sanes seja ngalaksanakeun parintahan Allah Subhanahu wa taala nyatana thalabul ilmi. Mudah-mudahan riungan urang sadayana tina ieu patempatan masih ngajantenkeun hiji wasilah sababiyah ditampina amaliyah sabada amaliyah ibadah urang sadayana ku Allah sarta dihapunten sadayana dosa perdosaan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu-ibu anu ku pribados dingpe kehormat masya Allah menikotkeun euyeup sinareng rame ibu-ibu di mana-mana seueur teh ibu-ib anu ngaramekeun pangaosan oge anu ngobrol di warung oge anu ngomongkeun batur oge anu ngiridit oge bang emok oge bahkan di neraka ge seueur teh alhamdulillah astagfirullah tapi teu kengingkeung punten widi di luhur nah mohon ai keur kieu mah da jadi mubalik bebas sakitu luhur dihandap oge kumaha uing ge pokona mah masyaallah. Tapi jangan salah, di surga pun juga kebanyakan adalah ibu-ibu. Masya Allah, hiji atuh pak, lalaki hiji lebet ke surga disayogikeun ku Allah 72 widadari. Alhamdulillah. Mantak mining engke pak di surga daripada ayeuna nyandung pipaseaeun mah. Ayeuna mah tong boroning 72 ibu, karek 2 siki encan karena 2 na ge karek-karek 2. Oh eta pamajikan. Luar biasa. Heukeun wae lah tina bab nyandung mah, dan nu nyandung mah diwenangkeun teh kaopatan ibu punten. Kahiji ka ulama. Ajengan menang nyandung. Mubalik menang nyandung. Kan wae keur kieu mah. Jadi mubalik mah menang aya eueuh di dieu. Aya nini aya. Rana aya. Aya lamun aya sok lebetkeun kana kardus talian lebetkeun kana mobil. Hiji ulama, nomor kedua ka umaro pamarintah, nomor katilu kanu beunghar menang nyandung teh, nomor kaopat na nu gelo. Emutkeun we ku ibu, ai salik ku ibu, ajengan sanes. Penceramah sanes. Atuh umaro sanes. Nu beunghar lain. Berarti meureun salaki ibu lamun hayang nyandung teh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu sadayana, tapi jangan heran ketika kita semua kumpul di dalam pengajian, maka Allah akan memberikan surganya kepada kita semua. Amin ya Rabbal
ini merupakan salah satu kunci buat kita semua untuk mendapatkan ridhonya Allah, magfirahnya Allah, rahmatnya Allah, berkumpul di dalam pengajian. Alhamdulillah. Ibu hoyong kunci surga anu sanesna. Jawab ece sing tari hoyong. Upami hoyong kunci surga anu sanesna, maka ibu diantawisna kudu taat turut kanu jantan caroge, ngabingahkeun kanu jantan caroge. Osok dara osok dara kunaon ngabingahkeun anak? Ku senyum gampil. Ya senyum. Senyum. Atanapi seri eta teh diganjar ibu seri. Sok seri. Mantak sok ayeuna mah ti uih ti ayeuna ti dieu loba sing loba seserian aja. Mohon. Seri. Atanapi ngabungahkeun kanu janten caroge ibu punten da ganjaran kanggo istri mah kacida pisan luar biasa na tos pada uninga nyium sakali nu janten caroge nyium. Nah, eta nyium. Sakali nyium dosa ibu dihampura ku Allah 70 dosa. 70 derajat ibu diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Lain amin osok tara nyiumna masalahna. Eta teh sakali nyium salaki 70 dosa ibu dihampura. Komo lamun 2 kali sabaraha meureun? 140 komo lamun nyorok-corok teu eureun-eureun. Mantak uih ti dieu ayeuna ka ibu sadayana engkin wawartos ka salaki bapak aya naon indung sia abi mah bade sejang ngamalkeun ilmu nu mana ilmu ti Ustad Nizar nah kumaha kitu nek nyium bapak lamun ku caroge tos diwidian teu kenging seueur saur cek caroge teh sok atuh ai rek nyium mah nah rek kana naon nyiumna hayang kana tarang bapak sok ku ibu tong seueur saur di langsung bakutat beheungna ibu rakatak jengut ke ibu buhukna langsung corok-corok kadinya teu eureun-eureun meureun ceuk salaki teh alhamdulillah Gusti pamajikan balik tablik akbar teh ngadak-ngadak Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bingahkeun nu janten caroge ibu sadayana kalayan nganggo anggoan anu sae, kalayan nganggo sesengitan, kalayan nganggo lipstik anu beur. Punten bapak ai caro ai bojo bapak osok tara nganggo lipstik. Meni tara cenah. Osok tara ibu. Paingan pa salakina jujur atuh tara cenah bieu. Nganggo lipstik, nganggo bedak, nganggo sidau, nganggo minyak osok tara nganggo lisah. Boga henteu. Pantas da tepang melikeun meureunana. Ayalah nu mirah geuningan bapak sabotol teh 5.000 minyak naon eta teh? Titisan ti karuhun da minyak naon? Laras pisan Putri Duyung. Ngan pas dianggo ke ibu pasti salaki teh Allahu la ilaha wal hayyul qayyum la tahudusina. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ayalah ibu nu 5.000 geuningan nu 10.000 di botolan bapak dikoclak-koclak. Begitunya. Anu eta mah kuru rada loba jeung lila sabab keung bapak ari di kumah unggal poe ari di poe tara Allahumma sholli wa sallim wa barik. Masya Allah urang sadayana hoyong ngengingkeun surgana Allah sami bapak oge ketika bapak hoyong ngengingkeun surgana Allah wayahna di dalam rumah tangga urang sadayana kedah silih bungahkeun ulah ngeunah dewek kungkul ari pawai caroge ai pamajikan hayang ngabungahkeun kanu jadi salaki ai salaki saha gaplok kadua nu kitu teh ngaranna salaki kop astag eueuh mah koplok-koplok degeureuyeuh Masya Allah mantak caroge teh kedah digujurungkeun ngaj kudu diduk kudu diberesus sumanget ece nah piraku salaki rek ngaji dibere susu bapak bade ka mana bade ngaos engkeun heula ka dieu bapak
Punten, bapak sadayana nyaah kanu janten bojo. Nyaah bapak. Bapak mah gitu ditaruh di bapaknya. Ya. Nah. Ibu nyaah kanu janten sarogen teu. Rame sia ibu-ibu mah. Ai bapak-bapak. Nah. Kenapa heula masalah paculeuna tong diemutkeun ti ayeuna atuh. Masyaallah. Sing nyaah apa kanu janten bojo masyaallah. Perjuangan nu janten bojo mah capek. Ripuh laras teu Bu. Emutkan kurang sadayana perjuangan bojo teh capek ripuh loba nu kawajiban urang dipidamel kudu janten bojo mana di antawisna nyes tuh nyusuh jam ditarik ai nyeseuh kawajiban saha kawajiban sing tarik ceung ngajawabna ai caroge ibu aya ka dieu teu kok sok bari mana lain ka ditu tuh ai nyeseuh teh kawajiban saha ai ngumah piring ari ngepel ari nyangu sing tarik cobi nyeseh salaki gitu ya kayak rada kitu tambah ngata kita aya caroge ibu teh oh sok rada cengkat seutik nyeseh ngapel ngumah piring nyusuan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan ibu sadayana dalam rumah tangga urang sadayana sing dijantenkeun ku Allah Subhanahu wa taala, rumah tangga sanes perjalanan rumah tangga di dunia wungkul tapi menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal, mudah-mudahan urang sadayana ngariung tina ieu pertempatan ngagungkeun ulama Allah, ngagungkeun salah satu orang yang dimuliakan oleh Allah dengan berkumpulnya kita di sini menjadi saksi kita semua bahwa kita semua adalah pencinta ulama. Amin. Ya Rabbal alamin. Hadirin yang saya hormati dan Allah muliakan, dan mudah-mudahan para santrian, sasantriawan, santriawati khusus pesantren ini umumna nu aya di Kabupaten Cianjur sing dijantenkeun ulama-ulama Allah. Amin ya Allahu ya Rabbal. Keung ece lamun di daerah urang geus eueuh santri. Mun di Bandung di tetangga Sim Abdi eueuh santri nu ngagaengkeun subuh di masjid dengan aki-aki we jeung aki-aki. Ai di dieu kitu henteu? Moal meureun di dieu mah nya. Heuh aki-aki mah waas atuh huntu tinggal 3 anu hiji geus unger. Adan subuh pahili jeung batuk. Hek bari nyook kancing, pan kancing teu nu luhur ka handap, nu handap ka luhur. Bari kancing ge geus belang. Aduh. Keung aki-aki mah. Coba lamun kepemuda Masya Allah adan subuh Allahu Akbar Allahu Akbar. Pami adan subuh sapertoskeun kitu bade gugah moal subuhna. Bade angkat ka masjid. Bade naon ningali saha nu adan asa ngeunaheun deuna mah euy geus nolol balik deui si eta mah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mantap, mudah-mudahan santri-santri urang sadayana, urang kalih urang sadayana sing dijantenkeun ulama masa depan. Amin. Ya Allahu ya Rabbal, sehingga kota Cianjur, daerah Cianjur dijadikan dari dulu sampai sekarang ila yaumil qiyamah dijadikan kota santri sampai nanti di alam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allahu ya Rabbal, mudah-mudahan santri sadayana sing dikiatkeun tina cobaan jeung ujianana. Amin. Da kitu ujian santri mah eueuh deui lah pokona mah ti beuti kapungkur nepikeun ka ayeuna santri mah ararat. Geus jadi omong ya teh budug cenah. Heuh da lamun teu budug moal jadi ajengan. Jadi lamun hayang jadi ajengan teh kudu kudu ateul heula tong budug teh atuh ece kos utara wae si ece mah. Pan ece ge nepikeun ka aya geuning eta peng-pelangan masih kena sing jarplok. Nah geuningan nizar apalan pan pamajikan oge kitu. Angan ka wae daraos ieu. Gitu. Eta mah ngejeplok barokah. Mohon mudah-mudahan santri sadayana nya sing dikiatkeun. Tur ibu-ibu sadayana, bapak sadayana anu ngagaduhan murang kalih nuju ngararaos sing dibukakeun lawang rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allahu ya Rabbal alamin. Margi kapungkur Pak, Masya Allah kapungkur abdi sekitar 2000 sabaraha lah nuju di kobong. Meureun kolot teh lain teu hayang nganturan.
Ngan ari eueuh kudu kumaha. Lain seuri ibu ceurik. Sedih. Kaalaman kapungkur. Geus waktosna dianteran teu acan nganteran wae. Masya Allah. Usum hujan geuning ngecerak mun beurang hujan, isuk hujan, peuting hujan, usum naon di dieu bahasana kitu teh Pak? Lain usum ngiji usum naon? Usum muyang, laras pisan ece usum muyang. Mohon, lain? Puceklik. Bener. Sarup sami eta sedang di Bandung puceklik. Eta mah tos waktosna dikintunan teu acan wae Bapak sedih. Moloho kina panto kobong. Sok kurang bernostalgia sakedik Pak. Anu ngalaman telat dianteran. Si Ece seuri pangtarikna sikana ngalaman eta. Dugikeun kata ieu cai soca teh berlinang. Aduh Bapak, kunaon acan nganteran. Ece kalaka seuri aing seuri. Geus sabulan di kobong, hoyong pisan di anteran. Berhari-hari ku nanti, berminggu-minggu ku tunggu. Ayeuna ujang pasrah nyocolan uyah aduduh nyocolan. Gaduh kasmiri hiji Pak. Wayahna Bapak ayeuna kasmiri ti Bapak tulus digadekeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mantak mudah-mudahan ibu sadayana khususna urang sadayan nu gagaduhan sadayana murang kalih nuju sakolana nuju berjuang masantrena sing dibukakeun lawang perizkian ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, perjuangan-perjuangan urang sadayana kanggo nyitak murang kalih, kanggo nyieun budak sangkan soleh sinarang solehah sing digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, tur mudah-mudahan urang sadayana anu langkung utamina sing kasyafaatan, sing katulungan ku pangarsa al-alim ulama anu ayeuna nuju dihaulkeun ku urang sadayana. Urang sadayana sing tiasa kempal sinarang manten angkin di alam surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kanggo terakhir bilih ibu sadayana kanggo nyambungkeun silaturahmi sinarang Al-Fakir mangga tiasa di follow IG-na. Gadaduh IG teh? Ieu mah. Upami IG-na mangga Nizar_Muhammad Saifillah. Mudah-mudahan sanes waktos tiasa tepang di pribados salah kadar ngaganjel mudah-mudahannya tapi ka DPN tia sing sanaos diganjel oge nya kedah. Mohon insyaallah da bima ngan salah kadar silaturahmi mah manjangkeun dul bakal lobariz supaya menang amal akang amplop da abi mah ganjel teu butuh amplop. Eusina ge teu butuh ece meuli tarik. Teu butuh saeutik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hatur nuhun hapunten sabaraha kelebatan kirang cinareng langkung hapunten anu saageng-agengna Al-Fakir Nizar Muhammad Saifillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.